Yuk. Ada pusat tuh. Warga Serang. Warga Serang. Pan maroli. Oh, diborong. Ka Pino, ka Mang Kumis Pino. Karena berapa 10 ribuan. Ti saha? Mang Kumis. TBS sih urang meulina ge. Bala-bala sarua meuli 10 ribuan. Kabage campurna mah. Warga Serang ngaruksak lah. Anakna datang kabeh. Anakna datang kabeh. Ngaruksak naon? Pangarusak sakala dibelian. Oh. Atuh kajian teh bukan duit. Jadi sudah duit aing ge ada hayang kudu bagian ah. Oh. Atuh bukan duit batur mah ji. Sudah ulah sakala dibelian, ada jang isukan deui eueuh. Duitna ah. Oh, nyaneh pedah teu kabagian es campur. Heeh. Oh. Padahal euy geus geus duitna geus dibikeun. Ya duit pudin duitna eueuh saya campur kabagian. Sama Kumis. Oh, bawa kasih Alipin, oh, bawa beak. Lidas. Nyanta semana kitu di jembatan. Ngabuburitna di jembatan. Jembatan wae ah, jembatan wae ah. Jojo teuing. Oh. Dan puasa lagi geus ieu isuk takbiran ka takbiran. Takbir takbiran. Takbiran. Takbir keliling mah cenah. Kudu kudu nama bieu make make toa, make salon, make bedug. Ke bedugnya. Heeh, bedug nu pasti tuh bawa. Tadi burang teh. Perut deui ka luhur. Udah gede teuing ripuh ah. Kudu nyieun Mang. Sukana nyieun, jangan kudu sapina teh geus nih. Heeh. Nyieun aku naon? Kai naon? Kai naon tuh? Kayu bedug nyieun aku naon? Kayu. Kayu naon? Kayu bungur meureun. Kayu burung mah hade ah. Isukan kanyeun Mang Arkim atuh. Oh, Mang Arkim kan nyieun. Nya. Mang Mang Daskim. Mang Daskim, heeh. Pagi puasa deui. Lakena puasa deui kana entas ah. Atuh lakena. 2 tahun deui. Lakena 2 tahun deui. Ulang tahun desa isuk.